bersini di Madrasah Al-Mukarram Ustaz Erwin para Ustaz para hadirin jamaah sadaya dilajeng ka koordinator wilayah Sukabumi anu insyaallah pada disanggakeun ku Al-Mukarram terus-terusnya nah harita ayeuna bener gini deui kapungkur nu nyata jamaah teh maaf Pak. Alhamdulillah ya nama sabus alhamdulillah ya tandana bahwa di Sukabumi kajian tauhid terus mulai menggeliat bidoa di sadayana mudah-mudahan kajian tauhid ieu sing terus berkembang intina berkembang dina diri pribadi tadi dia saur Kang Erin si burung saur Kang Aden si burung rohani urang hudungkeun rohani urang si tembus dina perilaku amalia batinia urang sebab pawargi sadayana amal rohani akan lebih mudah salah-salah ketika harus dimanage dengan benar benar minasna ketahui sebab para lagi sadayana lamun hirup teu make tauhid musyrik moal kapani sebab fungsina tauhid keur ngorehan kamusyrikan lamun keur ngorehan kamusyrikan kuping moal bener nya moal kapani ngorehan kamusyrikan rek ngopi rek menjadi ku ilmu namu moal bener kecuali pakai ilmu namu risalah ilmiah di Korea ini kumantai maka ngaji tahu imam loba musyrikan sebutan sedikit musyrik iya satu kebahagiaan ketika orang bisa memaring kamusyrikan yang diri orang mudah-mudahan ketika atas kepada ini musyrik paling tidak kita bisa mengantisipasinya sampai jatuh ke dalam jurang kemusyrikan. Terakhir bahwa kisah alhamdulillah Kapur Siri di koordinator wilayah Sukabumi Kang Haji Herman Toke Cokro para terus diberikan salajengna nyaeta Kapur Siri di koordinator wilayah Tasikmalaya di kota ada dua aya Tasikmalaya Kabupaten aya kota anu dipaeun nyaeta di Tasik Kota Kawasan Kang Haji Intan tanah Kang Gobur waktu kepada Gobur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tangkal salam sisi sumur anu ngajawab salam sing panjang umur sing barokah umurna barokah yuswana barokah rezekina sing kabayar hutangna anu pangtarik amin pangtarik panglobatan adana. Bismillah, alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli salatan tuballighuna hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Puji anu jadi mimiti dina wabarti urang sagabakti ka Gusti anu Maha Suci anu parantos masihan rezeki ati atanapi rezeki diri. Puja anu jalan pambuka carita urang sanggakeun kadat Allah Rabbal Baraya.
nabiyil karimul mujizat ila akhir ayam khatamul anbiya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'atna, tur mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umatna anu turut tumon ka anjeunna, mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaatul ummah jaga di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu dipihormat pangarsa pimpinan pondok pesantren Al-Ikhwan guru urang sadayana alladzi lam yusamma ismuhu ta'diman wa takriman. Anu dihormat pangarsa Bapak Ketua Yayasan Al-Ikhwan Serang sadayana rengrengan. Anu dihormat panitia pelaksana silaturahmi akbar jamaah Lensa Tauhid Jilid 4 sareng sadayana koordinator setiap daerah oge sadayana alumni Al-Ikhwan sareng sadayana anu hadir dina ieu. Alhamdulillah sim abdi di Tasikmalaya, terutama di wilayah Tasik Utara, wilayah Cisayong, Raja Polah, Ciawi. Alhamdulillah abdi tadi berangkat di Tasikmalaya tabuh duaan Lampung menyadui hadir Isa. Kita sanes mantan abdi dina saat nu ayeuna tadi terus disanggakeun ku sama Ayi gitu kan nya. Abdi mah panjang-panjang dina ieu sekapur siri atau nabi sambutan margi waktos parantos tabuh anu popondokna kana 10:11 papanjangna kana 6:07 anu otak-otakna teu aya abdi jamaah teu otak-otakan. Maka sambutan di abdi urang laksanakan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Upami anu sanes mah pamitan parantos nyana catatan masing-masing abdi mah ditolong ieu teh kitu nya. Teu aya sanes ieu ibarat makanan mah anu populer viral di Tasikmalaya nyaeta tahu bulat gitu kan nya. Tahu bulat dina wajah munasabahna sareng abdi nyaeta di mana-mana sami-sami dadakan gitu kan nya. Daya persiapan sama sekali. Namun abdi alhamdulillah suatu kehormatan di pangarsa panitia supados tiasa sasangga nyanggakeun silaturahmi di sadayana warga-wargi Tasikmalaya hapuntenna teu tiasa angkat ka ieu patepatan kahoyong mah sadayana oge tiasa angkat, namun pangitan berkaitan dengan satu dan hal yang sebagainya teu tiasa angkat ka ieu patepatan. Pangitan di Tasikmalaya sebagai jalmi biasa anu mondok di Al-Ikhwan kapungkur mah abdi mah di Al-Khairiyah benernya di Palihan Wetan tahun 2007. Ayeuna pangitan abdi keluar tahun 2010 di Al-Ikhwan di Al-Khairiyah teu kabagian di Al-Ikhwan mah di dieu. Tos pangitan kabojan keluar di Al-Khairiyah. Pangitan sebagai jalmi biasa abdi sadayana di Tasikmalaya nyanggakeun cinta anu luar biasa terhadap pondok pesantren Al-Ikhwan. Sebagai motivasi di abdi ka sadayana generasi muda, pangitan kitunya tadi tos diduhikeun ku pangarsa Pak Ayi, Ajengan Ayi. Abdi dina 2 dinten kapolter nembe mendarat di tanah suci Mekah. Daya sanes seperti abdi sakadar mudah-mudahan abdi sareng sanes sadayana dirarengan kloter abdi sadayana berangkat ka tanah suci oge sadayana jamaah haji Indonesia oge seluruh dunia sadayana. Ieu janten motivasi ka sadayana abdi yuswa masih kene 30-an ya dirunya 30 tapi biasa angkat secara nisab abdi sadinten kapungkur ka amanatan dina surahan ngaosikeun haji aya nu hasrat ku abdi di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Artina di mana wae urang berada, di mana wae urang profesina bari jadi guru, bari jadi ajengan, bari jadi tukang tani sadayana tetep nu jadi pijakan urang sadayana
berprinsip tidinya bagaimana di usia muda harus berangkat ke tanah suci gitu kan ya. Mudah-mudahan abdi mah sekadar guru honorer di sekolah SD tina nisab mah tetepikeun, tapi aya nasib anu tiasa dikejar. Ieu tiasa janten motivasi kasadayana abdi berangkat ke tanah suci sebagai petugas haji daerah. Abdi komunikasi sareng guru terutama pangkat di sebuah abdi sadayana doa abdi sadayana ngirim testing secara online kiriman petugas haji daerah di pemerintah provinsi Jawa Barat. Alhamdulillah nilainya lulus biasa mengikuti pelatihan di pondok di asrama haji Bekasi selama 10 hari. Kemudian berangkat di tanggal 30 Mei 2023 sebagai petugas haji daerah sebagai bimbing ibadah haji di pemerintah provinsi Jawa Barat. Ia panita kasadayana anu balik maksad hoyong berangkat ke tanah suci tanpa biaya gitu kan ya, terkedah antri mangga biasa ngiringan dengan syarat dan ketentuan yang berlaku, ikuti testing di pemerintah provinsi Jawa Barat. Abdi pada seperti tasik mah yang nyebutkan Nurdin Haji Nurdin Haji Nurul Dinas aya gitu aya menyebutkan Haji Kosasi aya haji ongkos dikasihkeun bae asal ulah disebut Haji Dul Majid Haji Kadul ka masjid ulah begitu banyak gitu ya. Karena mawi pada kasadayana motivasi ka adik-adik santri anu ingin pergi berangkat haji menunaikan menyempurnakan rukun Islam anu kalima, silakan usia yang sudah mencukupi minimal 25 tahun, syarat dan ketentuan berlaku, pendidikan minimal S1, silakan mendaftar di pemerintah provinsi Jawa Barat gratis tanpa dipungut biaya. Gitu kan ya Kak. Harapan abdi sadayana dan mudah-mudahan abdi salami dibimbing di hati bukan haji di dia, mudah-mudahan ilmu abdi manfaat suasana jadi ajaran terjadi besar aja gitu kan ya. Tapi mudah-mudahan harapan besar abdi biasa mari pada Allah Subhanahu wa taala. Saat itu pamitan jasa operator tadi judulnya oke pamitan itu udah dilaksanakan secara sesingkat-singkatnya gitu kan ya. Pamitan abdi hapunten masih kene dari itu kan nyupir oke tos 2 sasi pamitan nyupir jadi terlaluan deh pajan ayo bangsa berarti terbiasa tarik-tarik mobil di KJG angkat pamitan kasianan wong deui penegak mereka. Saat ini salam waktos di warga-wargi Tasikmalaya anu terbiasa angkat kaplebi hapuntenna mudah-mudahan pamitan manah nama hadir di payun bulan sadayana saudara angkat kaplebi hadir. Saat itu terbiasa kapi hatur halallahu wa iyyakum ajmain billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Skapur Siri di wilayah Tasikmalaya bagian kota. Selanjutnya nyata Skapur Siri anu terakhir masih di daerah Priakan Tasikmalaya anu insyaallah pada disakakeun wal mukarram ajengan Abdul Hamid al waktu wal maqam terpadu di umum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu hamdan bila ghayah wa nashkuruhu syukran bila nihayah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadratus Syekh Syekhul Masyayikh selaku pimpinan Pondok Pesantren Al-Ikhwan beserta keluarga besarnya yang kami muliakan, para alim ulama dari setiap daerah, para ulama, para guru-guru agama, baik itu ustadz maupun ustadzah yang juga kami muliakan, pemerintah dari atasan sampai bawahannya yang kami hormati, penutup waktu penjajah acara yang disebut MC anu kusim kuring sami-sami dihormati, ibu-ibu, bapak-bapak, santri dan santrian rahimakumullah anu kusim kuring sangat dicintai. Pertama kali ini marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana kudrat dan iradatnya alhamdulillah di dalam kesempatan ini telah menakdirkan kepada kita sekalian sehingga kita dapat berjumpa di satu arena yang mulia ini guna untuk melaksanakan silaturahmi akbar di Masjid Jami anu disebut Al-Ikhwan, dengan harapan silaturahmi akbar ini dapat menghantarkan kita semua secara bersama nanti di akhirat dapat bernaung di bawah keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rahmat teriring salam mudah-mudahan selalu tercurah ke baginda alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah sukses membawa umat manusia dari dunia yang penuh dengan gelapnya kekuburan dan suramnya keimanan sampai beliau mendarat di sebuah pulau yang penuh dengan terangnya keimanan dan jelasnya kemarifatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Rahmat teriring salam pula mudah-mudahan selalu tercurah ke keluarga beliau, bahkan para sahabat, tabi'in, tabi'at, bahkan kepada kita sekalian sehingga kita nanti dapat bernaung di bawah kibaran liwaul hamdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara bersama-sama. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Terus para wargi sadaya anu kuring dihormat langsung banyak hapunten guru hapunten kuring hapunten dari kumaha. Sebagaimana yang kita maklum bersama-sama, jikalau kita mengadakan satu perjalanan, maka sebelum kita berangkat tentu sudah menyimpan berbagai tujuan. Laras itu laras. Buat apa kita pergi ke Jakarta kalau tidak punya tujuan? Begitu pula buat apa kita pergi ke Surabaya kalau tidak punya tujuan? Terang Surabaya. Rekna bukan ingin ke Surabaya kalau tidak punya tujuan. Dari contoh yang sekilas ini kita ambil. Untuk apa kita dari setiap kabupaten datang mendatangi Pondok Pesantren Al-Ikhwan? Kita mempunyai tujuan yang sama. Untuk apa? Melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya adalah silaturahmi akbar di Masjid Jami Al-Ikhwan, dengan harapan mudah-mudahan Allah lewat silaturahmi menurunkan rahmat bertambah-tambah kepada kita sekalian. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi hadirin sadaya anu sim kuring dihormat, sim kuring datang di negara Tasikmalaya, tiba di Kabupaten Karawang ieu. Tujuan pertama neangan ridho Allah melalui silaturahmi akbar. Namun dina silaturahmi ieu kudu dilesian ku sababaraha rupa. Di antara hiji wanteu
kesian saling memaafkan. Kenapa? Karena kita sadar bahwa semuanya ini adalah manusia. Anu di Tasik manusia, anu di Bogor manusia, di Sukabumi manusia. Manusia kalau insan mahalul khata' wan nisyan, manusia itu ada ataupun letak dalam lupa dan hilang. Itulah manusia. Dengan inilah simkuring datang berbondong-bondong setelah silaturahmi simkuring di Tasik Selatan atau di Tasik Turki nyuhunkeun dihapunten ka sadayana pada dihapunten sadayana. Upami teh matina sareskaten ka tuangan kaganggu ku simkuring rombongan simkuring doh di mana bae kitu nya pada yang disebut sadayana. Di urang kasih insyaallah moal tos disulkeun deui ngapunten oge ngadeung. Dua hiji eusi dina silaturahmi. Kedua, eusi dina silaturahmi wal saling mendoakan. Khususna dalam pangduakeun guru urang di dieu sakulah warga umumna mah urang sadayana anjeunna Allah sing dipaparinan yuswa anu panjang sehat lahir batin sing barokah ilmuna barokah yuswana mautna sing husnul khotimah urang sadayana ngiring jeung anjeunna dina ridwan Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Para wargi sadaya anu simkuring dihormat, kagok datari teh kedah mengiklankan lensa tauhidnya. Punten sih. Nomor katilu dina silaturahmi epek wal kesianku wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Di Tasik Selatan ngawasiatkeun tumbuhkanlah kalau memang belum tumbuh, tingkatkanlah kalau memang sudah ada satu cita-cita yang sangat mulia, dan tidak ada cita-cita yang lebih mulia daripada ayeuna insyaallah. Namun cita-cita anu loba bukan cita-cita teh hayang barudak, ieu mah hayang jadi tukang naon, hayang jadi dokter, hayang jadi kiai, hayang jadi itu ieu. Padahal anu paling digapai kurang cita-cita satu apa ingin bertemu dengan Allah dalam keadaan ridho dan ridho. Hadirin kaum muslimin wal muslimat, ieu cita-cita ulah nepi ka sirna dari hati setiap kita. Ieu cita-cita ulah sampai menghilang di hati urang sadayana. Cita-cita harus dibawa ke mana-mana, pergi ke masjid karena ingin bertemu dengan Allah. Urang ngalaksanakeun puasa karena ingin bertemu dengan Allah. Apapun kegiatan yang kita kerjakan mempunyai judul yang utama karena kita ingin bertemu dengan Allah dalam keadaan ridho dan diridho. Pertemuan dengan Allah memang terbagi dalam dua bagian ayat di nasrah hikam. Hiji ayat jalma jasadna keur di dunia tapi hatina geus di akhirat adalah jalma-jalma anu syahada. Jalma-jalma anu kasapah musyahadah nepi ka ayana ka ditu jeung saterusna. Eta mah bagi orang-orang yang khusus, orang-orang pilihan Allah. Tapi kalau bicara soal akhirat, semua orang beriman mati dalam keadaan husnul khotimah, semuanya akan melihat Allah, bertemu dengan Allah di surga. Pertanyaannya, bagaimana alat kita untuk bertemu dengan Allah? Mari kita tengok dalam Al-Quran. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Muammar mah teh kaluar. Dari Muammar terima kewe. Ia Allah memberikan tahu kepada kita untuk bertemu dengan Allah ataupun alat-alat untuk bertemu dengan Allah
torekat hakikat, itulah yang harus mewarnai ibadah kita setiap hari. Walau berulang-ulang kali kita melaksanakan ibadah haji, tapi meninggalkan syariat, meninggalkan torekat, meninggalkan hakikat, maka semua itu nol besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu syariat itu sangat penting. Begitu pula dengan ilmu torekat, begitu pula dengan ilmu hakikat. Yang ilmu syariat itu diatur dengan ilmu fikih. Ilmu fikih li islahi dawahir, bikin meresan dohir pada kurang ketika kurang ibadah ke Allah. Ulah ketika acak-acakan kurang ibadah ke Allah. Dina ilmu dohirna karena Pak musim kuring dihormat sim kuring ngadian kamari dina kitab sarasa dina geuningan dina perkawis ruku sing sae ruku kade ulah urang can bener can aya kumaninah geus diangkat deui kapan aya kasampurnaan dina ruku teh hiji sang ieu pasti dina ruku iki sampurnana dina ruku teh ratana sirah jeung kuluk jeung tolong mun diteunan papan sekira nu teh ulah ngagorotol ka mana-mana upayakeun kurang terruku teh nepi ka teu rata sirah jeung tolong di dieu. Kadua geuningan tina syarat kasampurnaan urang ruku urang teh kudu naon kudu ancep ieu tukur teh si ancep ulah kina-kina geus ulah urang boga kasakit teu diserengkeun ka batur ari keur tukur aya keur ruku tukur mayol kareun atuh mesti karek isi geus teu tiap diminten geus teu tiap dibentingkeun tukurna kahareup jadi kumaha ieu nonyol tah eta teh wayahna mun aya di tukang urang anu kira-kira masih sampurna wayahna katilu sampurna dina ruku ieu tapakeun kana inung kana hulus tuhur ditapakeun kana tuhur sinanapan oge nomor kaopat ieu diberencaikeun kapayun ieu dua ka gigir ieu dua ieu hiji ka gigir beurang kadek urang sare punten sing kulis sare mamakan nyai kamarimun nyapunten eta dina jaruh mungkin lamun urang melaksanakeun ibadah faktor fikihna teu bener maka efek sampingna luar biasa sing kudu kapupur kantos nuju di dieu naon harita teh ngalaksanakeun pangaosan mundan kami telepat sing kudu nyontokeun kieu di zaman Rasul harita Rasul nuju tepat nuju cari wirid beutina aya hiji pangudana tepat begitu na tepanana manehanna prakna can aya tumanina geus kacung ka luhur iktidal di luhur manehanna can sempat tumanina turun ka handap kana sujud kakara antel arangna kana sajadah geus diangkat deui piuk antara sujud masih goyang masih ka nepikeun sujud deui beres eta si pamuda salat bagaimana kata Rasul pidato di tengah-tengah salat andaikan pemuda itu mati membawa hasil salat seperti itu maka dia tidak akan membawa agama yang dibawa oleh Muhammad. Sanggup itu orang sanggup naudzubillah min dzalik. Maka ilmu fikih diatur ke ilmu syariat diatur ke ilmu fikih itu pun sangat penting. Tuluy pakai torekat diatur ku ilmu tasawuf lumrah kasayana. Jangan li islahi domair pikeun beresan hate maka didinya urang dilobakeun tobat anu aya disebut takoli jeung tahan anu kadituna jadi dasar. Maka nomor perspektifnya saya adalah hampir jam 11. Nomor katilu sing aya ilmu hakikat anu diatur nang ilmu tauhid anu hadina ngahijikeun Allah dina saran tindakan urang ari tauhid bil amal tauhid bi sifat tauhid bidat jeung ilmu lumrah di dunia tauhid manbarang. Nah Allah Tuhan di ibadahan urang teu innallaha la ghaniyyun 'anil 'alamin. Allah sugih di sakabeh makhluk teu Allah di salatan teu Allah di ibadahan teu Allah di puasaan kunaon eta kitu cok urang seringkali dina hikam dibaca la tanfa'u ta'atuka wa la tadurru ma'siyatuka innama amaruka bihati wa la kadit lima yamudu alaika teman-teman manfaat ka Allah naon anu urang dikerjakeun salat teman-teman nambahan kana kagungan urang ngalaksanakeun maksiat teman turunkeun kana jabatan sebagai Allah tidak kunaon atuh Allah makekeun ditah ibadah kunaon atuh Allah nyarek ka urang kana maksiat innama amaruka bihati wa la kadit hati lima yamudu alaika pangna Allah ditah taat ka urang nyarek maksiat lima yamudu alaika karena aya perkara-perkara anu dikembalikeun ku Allah
iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah para jamaah saat berakhirna skapur silih anu begitu menggema dan menggelegar di pemirsa Haji Abdul Hamid Tasikmalaya. Maka berakhir pula skapur silih dari masing-masing koordinator wilayah. Dilajeng karena acara inti eta pengawasan sinarang ijazah